Getek. Getek kana naon teh? Teu nyangka cenah ieu naon baok lepina huisan cenah. Astagfirullahaladzim karang. Cek anu nonton teh. Itu cenah jualan tim apa jualan henteu ucing. Tinggal ieu tah aing mah teh winang sih ningali teh winang sih kitu sumpah jiga katemi. Katemi. Ukuranna sabaraha lepina eta? Teu ingat apa. Aya 2 meter. Boleh. Itu Pina Hmm, aya 2 meter naon? panjangna. Teu ingat apa. Itu awakna ya awakna ari lepina mah teu Teu apa. ingat. Senging mah teu balik. Tapi da sakumaha panjang jeung gede ge anger di lag-lag ku si Itil mah pinanya. Lain salah masuk ari kamu da kamu kudu diasupan ari kamu jangan salah masuk wae kumaha ari kamu lepina. Ya wae. Heuh da emang bener pan bener teu Ya bener. nya atuh nah bet salah masuk da memang ngakorporasi bener jadi mantap ka para laki kita kasih piki utamana tong polontong da nu maneh rek badag rek banyak we anger di lag-lag ku si Itil mah teu disesakeun disesakeun sikina hungkul tah lamun anu jago mah nu geus bisa nu bisa ngaleg-leg jeung siki-sikina pina ngan meureun rada kabuhulan lamun baokna loba meureun kitu hungkul. Tribul. Apiki salah masuk apiki. Geus. Ari ni si Pina mah pik baokan si Pina mah pik. Eueuh. Soalna si Pina mah sok aya pagawe khusus di mana untuk ngaramet baok. Nyambung. Ya geng tuh balik. Geus lieut. Pina Hmm. ari cangcut kunaon aya huntuan teu Pina. Emang aya Eta Karena peda naon? cangcut. Ari cangcut geuning sok saroeh bagian hareupna kunaon atuh digegelan kunaon eta. Tikus. Oh, Kan nama dimakan dilebok. oh gitu. Jadi dina Itil teh aya beuritan gitu. Na jero Itil aya beurit gitu. Hah? Nyameureun teuing apa atuh. Mantakna urang ayana live-na jualan kolor pik tah. Jualan kolor tah. Bisa kieu. Kolorna khusus ya mah, kolorna khusus kangge negara do akses aya ASEAN. Agak Mana nyanyi deui, teu nyanyi deui. oh sok Oh, sok. ke nyanyi abinya. Kugah obo di lajeng ngompol atos kitu kukumah bool salajengna di lajeng modal henteu hilap ngawasuhkon. Lajengkeun Pin. Tuluykeun Pina. Henteu. Aslina ieu mantan Lepina teh kabogoh abi ya teh. Naon ngarang. Baheula Pina baheula. Onteu gitu. Ah manya ari Pina ah. Ari baheula geuningan. Pina sok nyabutan baok abi kuping saya teh kan Pina baheula. Teu nyambung, henteu. Teu nya Pina. Aduh aing mah. Manawi teh Pina berarti lain Pina nu ieu nya. Salam ah ka saroge Pinanya sing ieu sing. Alhamdulillah. Lain urang kali sabari Pina. Belum, doakan atuh ya. Amin Pina pokokna mah rumah tangga sing lungsur langsar, ibadahna sing lancar. Ari masalah nu karar itu mah keun da nyusul Pina nu penting mah silih dukung sareng saroge Pinanya. Ya bener. Batu aya paripaos geuning batu turun kesik naik gitu nya. Naon eta teh tina? Nya, lamun saroge Pina purun, Pina nu naik gitu. Meni kadang ngomong Sunda lemes teuing teh apal di abi teh nya ngomong naon. Aya geuningan eta naon sih? Pik anu sisiran urang anu molongot teh kumaha pik? Cing cangkeling meuli cilok di daunan. Cing Pina cicing urang colok lalaunan. Balik. Awah. Oh sok tapi Suka kan Pina pengen tahu rumah tangga orang. Ih, lain rumah tangga eta mah cek rumah tangga. nya maksudnya teh cara orang. Henteu teu nanyakeun carana abi mah teu nanyakeun carana. Da carana mah sarua keneh kitu kabehanana ge. Teuing ah. Apaan ieu mah Pina urang teh ngarah teh tabu teuing, urang teh jadi ngarah teh tabu teuing dan nu kitu teh kan sok Pina umur ayeuna geus 38 tahun, ari nyebut heuncut. Nak aja amin.
Emang Pina mung nepi ka 38 umurna? Ya, amin ya Allah, lebih panjang lagi amin. Tahun Lebih ini gitu maksudnya teh atuh ih meni gitu. oh nya ayeuna Yuswa tahun ayeuna teh 38 Pina teh gitu. Bukan, ih kan geus beta mah ageheng mun ageheng agehengnya sakitunya. Naon? Henteu Ageheng abi mah sakitu. 45B nu abi mah. Si Pina mah da teu mantanna mah sabari hiji si Pina teh nya urang ngapal teh nya. Sok saha? Sahanya? Nya Teu sok apal abi saha? mah. Nya Teu teu syukur. apal. Teu syukur mun teu apal mah. Nyangan aya lah beberapa nu curhat mah ka abi gitu. Oh gitu. Oh aya nu curhat oge. Aya. Teu nyangka cenah ieu naon baok lepina huisan cenah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Parah banget nih. Ikan manis ya. Ngomong Ba- sama mantana. Nyapinnya Naon? nya eta baok huisan teu nanaon panan. Teuing aku mah asa teu merasa bau wisan. Emang ayeuna can huisan gitu. Atuh ya amit-amit. Kapungkur ge lepina kantos kangge barang-barang abi alhamdulillah awet sareng Naon carogena ngarang? ayeuna. Ngarang. Meser cangcut ti abi awet sareng carogena ayeuna soalna naon lepina sok ucing sumput sareng carogena. Ngarang. Kieu carana ucing sumput teh lepina set. Tah. Lamun si lepina geus kieu kan langsung ngaleungit salakina teh teu wawuheun. Disangkana Spiderman. Ya Allah kunaon sih aya jelema di juga kieu. Ada lepina set tinggal teu set. Boal kanan, boal kata. Nu gelo mah tuh digegel bari di logoran, bari di logoran. Bari di logoran. Yang cowok. Gawat. Gawat. Moal naon? Yang cowok ya. Huncut uing. Goblok. Cek anu nonton teh. Itu cenah jualan tim apa jualan henteu ucing. Tinggal ieu tah aing mah teh winang sih ningali teh winang sih kitu sumpah jiga katemi. Boki. Hebel pisan eta. Tinggal tidak banget emang klasik pisan. Getek. Getek kana naon teh? Hari itu geura. Jual getek kok emang dialek getek su eta. Sorangan. Teuing su, kurungkeun mik su. Tuh tingali tepan naik kan dia bilang langsung naik 20 genep 30 tingali. Si Teh Winang teuing pego kumaha Teh Winang ngomong atuh. Kuat orang ngadangun nage nyaho Hah? aing gampang sangean. Heeh ngajak boxer tuh bieu hayu cenah geura, kalah hayu cenah geura. Astagfirullahaladzim. OTW, hayu naon tetepan hayu naon. Orang unboxing ngajak kucing. Astagfirullahaladzim. Lain atuh da mending jol ngomong nah harewosan. Bieu nyanyina naon da kadangu ka bi. Cing colea heuncet ucing di kopea. Iya, rokok aman, ah. Aman, teu naon. Aman. Sok, berarti aya nama tepan aman nya. Sok dilajeng tepannya. Lajengkeun anu kamarinya pengajaran ti Aya abi. Mang Saswi tapping. Mang Saswi teu naik deui. Mana? Eueuh Mang Sasi mana? Eta Kemana aing mah istrinya? naon atuh cenah. Nu mana? Eta nu kamari Komal, nu kamari Parkun, ah. Sampai jam sabar kamari Parkun? Tuh sok edeung. Curhat, kamari curhat. Curug jahat. Eta si tetepan tadi teh tuluikeun carita teh kumaha di nyeri lalaki teh kumaha tepan. Pos ah. Kunaon gitu. Icala naon sih teh pan teh? Di jalan tiung. Nah, Jalan teh tiung. ditiung atuh. Geus Eh. ditiung. Kita kadang soleha, kadang solehot abis teh. Oh, rasa pisan eta mah abik begitu mah. Eta saya Aing uing teh tadi nama rek nyangka polos tapi da kumaha nya. Ari Teu jadi rek nyangka polos teh ari kieu carana we.
teu naon. Nya nepi ka gara-gara kamari si Tevan naik live ka urang teh loba nu inbox. Abi mah teu inbox nya teh nya. Nginbox ge kata abi nge-share hungkul live na si Apian. Nya. Nya aya nu inbox halo teh. Jika nama teh keur live di abi teh loba nu inbox ka teh. Da emang biasa tuh teh lalaki eta mah teh. Apa tuh pas saya peting-peting naik TMO. Naik saha? Naik TMO. Terus Nu pas cari jodoh teh gini kan. Sold out ya, ceritanya kan sold out ya ceritanya. Subuh-subuh teh chatting geus saling follow. Beres tidinya geus nepi ka ayeuna. Eueuh deui komunikasi. Aing mah di ghosting euy. lain sold out kan sold outna lain ka maneh? Ka urang. Tuh da ngaranna ge nu kitu mah pansos, Bray. Pansosan. Bener euy eta euy. Da pansosan mata urang mah. Kumaha ceritana eta teh? Kumaha. Ajang cari jodoh. Urang teu apal eta. Ajang cari nyari jodoh jodoh. di mana? Di TikTok. Di TikTok. Take me out aya Di Bang ieu di nu ieu atau kumaha? Lain. Di Aya Rum Batur. Rum Batur lah, Rum Oh. Bang Reja aya ngaranna. Urang teh begadang ya di jam 1 sampai jam 4 berenang. Pas terakhir si eta teh milih urang euy. Terus ngobrol gitu nyambung lah nya. Manehna orang Palembang. Singkat cerita, urang teh turun bareng kan, cuy. Saling follow. DM kan, DM-an, pas DM-an teh geus we teh lanjut deui pas beurangna teh. Urang teh di DM teh teu dibales. Ultimna di DM teu dibales. Kamari di DM teu dibales. Nepikeun kata di DM teu dibales, anjing di ghosting aing geus 2 poe ieu we. Parah. Yang geus lah da ngaranna ge. Oh. Da ngaranna ge medsos mata ulah diseriuskeun teh intina medsos mah urang kudu nganggapna heureuy memang medsos mah. Tapi dukanya tapi katang aya oge jelema anu boga jodoh nya aya, tapi maksudna gitu. urangna frame-na kudu santai yuk. Moal lamun medsos misalkan jadi pokok utama picilakaeun. Iya. Loba soalnya nu kajadian komo awewe nya Tevannya seueur pisan awewe anu ditaripu tina gara-gara tina platform digital aslina sih ya. Yuk. Urang pernah manggihan harita di daerah Dago, budak SMA. Ditipu nya gara-gara kitu inboxan dina Facebook. Oh, Facebook. Siapa disebutkeun deh kayak di pan Pasea eta teh. Platform teh kabeh Pasea ya nama. Di Facebook teh nya di DM lah gitu. Terus janjian. Manehna nya jadi dibonceng panggihan di DU gitu, dibonceng ka Dago. Jadi modusna kitulah. Dahar naon sagala rupa terus si lalakina teh pura-pura ketinggalan dompet. Gitu. Terus nginjem dompet awewena. Dibikeun deh dompet teh, dibikeun. Geus ditinggalkeun, watir sia. Kabur. Ya sih gitu. Ngeri. Nya Tevan nya kudu hati-hati gitu dina medsos teh. Jadi ulah kecuali lamun kieu nya, lamun misalkan aya nu penakan misalkan nya ngajak penakanana misalkan di daerah Tevan oke lah gitu. Misalkan di daerah Caket Bumi Tevan oke gitu. Bila misalkan janjianana di tempat-tempat anu jauh kajian ulah lah. Komun misalkan awe nyamperkeun lalaki ulah lah cilakaeun. Nya teh bela da emang kitu. Eta ku urang nepi ka dianterkeun sia yuk. Eta teh mangkana di daerah mana nya? Daerah Soreang. Oh, diantarkeun aku Apian. Dianterkeun ku indah karunya teh bogan duit. Panggilna di mana eta jeung Apian? Di Dago. Di Dago. Oh, Ari Apian keur naon di Dago harita? Biasa kukurlingan teh sebagai pemuda, guys. Oh, Pemuda linglung teh kadago atas urang teh. Jadi terus urang teh non ngiuhan mun teh salah ngiuhan urang teh. Ternyata aya budak eta di warung eta teh ngiuhan. Ngobrol. Henteu cicing wae budak teh. Naon eta? Naon ngagoreng naon? Hujan. Salah si Adi. Yad pareman lah yad gandeng yad. Kayak kurang dibuka deui yad gandeng eta ngejeos pisan. Gandeng. Jadi singkat ceritana kieu, jadi cenah manehna teh nyin bokan janjian gitu lah nya. Kurang diantarkeun ka daerah Soreang, daerah. Jadi kurang diantarkeun caritana teh gitu. Sugan orang teh nipu, sugan urang kan tadina kieu daripada kurang dibere duit bisa aing nipu gitu. Jadi diantarkeun. Ternyata bener. Aslinya. Asli. Ujung KTP ATM nu karaditna eueuh. Kabeh leungit, Bray.
Jadi si lalaki nanti gitu modusnya teh nginjem dompet cenah dompetnya tinggalin rek meuli bensin gitu kan rek meuli bensin jeung dibikin jeung dompetna cek aing mobil lamun rek bere duitnya gitu nya geus eta mah jadi si awewe teh cicing gitu ulang-ulang kurang teh ditanya kunaon neng ti mana neng bade ka mana gitu cenah teh soalnya di seragam keneh mun lain seragam baju olahraga Ulu ti mana neng ti soreang bade ka mana mana tengah ulang weh itu cenah kieu urang teh percaya miti menyak ditinggalkeun ku urang teh apa teh disidik-sidik teh cari nakdak teh geuningan cari nak-nak teh kumaha? berlinang air kiih kehet Oh, iya. cari nakdak teh geuning kumaha tuh cenah ari kumaha neng rek kumaha rek uih duka cenah abi bingung cenah bade uih kumaha mangkaring tebih di mana di soreang Allahu Akbar cek aing teh Jauh jaban di dago mah. Tepan eta kumaha awe bisa dikitukeun kumaha sih Tepan Di kumaha kan? nyata awe jauh-jauh sok di soreang nepi ka daek ka Bandung gitu manggihan laki bari jeung anu teu di Pikawawuh kumaha coba emang semudah itu nipu awewe gitu Ah, henteu oge ya. Untuk Hese. tergantung awena. Eta mah awewe na we beunang geus ka belet hayang panggih. henteu meureun si lalakina jago ieu meureun kan sabenerna kieu nya Jago Pit. memanipulasi. henteu pitrahna awewe makan Tepan resep ieu nya resep dirayu bener teh Tepan sok da awewe mah kabehanana ge pitrah awewe teh kan resep dirayu Oh, tuh cek Amoel meureun kasep meureun cenah mang. henteu Maksudna wallahu alam lah ngan awewe mah kan sabenerna resep dirayu nya meskipun apal eta teh bohong atawa rayuan tapi anggar udah dengekeun ku awewe mah talila-lila biasana awewe teh asup kana rayuan eta kitu Tah gitu benar. bener naon teh Gitu Rayu. rayu. kada pukul rayu cenah. berarti teh Tevan pernah dirayu kuno baheula dirayuna kumaha Tevan rayuan anu paling maut kumaha teh Hilang. Janjian nikah sih gana mah. Ya, tuh tadi janjian nikah ante. tangke jam 11 orang turun da teteh nah atuh lebetna telat-telat teuing Saya gitu telat Tadi live yang rai. live naon teh Sekarang rai dina naon TikTok. Iya. oh nah atuh raina teh diajak ka dieu Aliman tadi. terus naonan live jeung rai teteh naonan Yang ngobrol we. ada teteh terus ningali teh can tayangan ulangna nu kamari sia ku abi ditayangkeun teteh Nu mana? nu kamari nu aya teteh ku abi ditayangkeun da diange konten Nah, buka gerak teteh dina ieu dina Facebook abi linkna dina profil aya potongan ku abi dicantumkeun anu pas aya tetehan tapi ku abi teh teteh rek di tag teh teu apal teteh ieuna naon medsosna teu apal abi nah iya. Screen record live. itu kan eta live teh memang di record kan ku abi teh mantak abi kudu on cam oge gitu jadi kita ku abi teh dipotong-potong tapi dipotong-potong di jam demal highlight lah paling 20 menit 30 menit tanu teteh mah nu kamari ku abi dipotong 5 detik 10 detik dijadikeun kangge konten reels gitulah di IG sareng di Facebook tinggal geura dina Facebook abi nya karek tadi tayang da dina Facebook abi aya eta Facebook abi teh linkna di profil akang engke tetepan gara tinggalinya lamun misalkan kira-kira teh cocok nya engke nyarios jadi ku abi moal di-upload kitu nya eta mah ukur preview hungkul dah heureuyan eta mah teh anu serius di antara kita nya tos satugas si tetepan tos tunduh abi ge tos tunduh tos wengi Siap atuh. anjing nya Ya, siap. tapi anjing mah jam 8 atuh tetepan tong telat Insyaallah siap. Insya Allah lama capek.